Calon daftar hadir lah guys. Daftar hadir. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi sahri sadri wa yassiri amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Puji sanareng syukur eta tetep kagungan Allah nu mana dina sangat ayeuna urang tiasa riung mangtulung di haflah mubarakah ieu dina raraga musyawarah pembentukan ketua RT baru anu kayaan sehat walafiat. Shalawat Nabi wasalam mugia tetep dicurah limpahkeun ka junjungan urang sadayana yakni habibana wa nabiyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng anu kadua nyata doa angga urang sami-sami baca Bismillahirrahmanirrahim. Ajang acara anu katilu nyata sambutan di Bapak Ketua RT. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Kata acana urang ngalajenkeun acara semoga urang mujatkeun puja kali puji kadat ilahi rabbi. Salawat kali salam mugia dilimpahkeun ka junjungan urang yakni habibana wa nabiyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargina, ka sahabatna, ka para tabi'in tabi'atna, ngajabat jatan RT di 2008 pengintennya tos 16 tahun lah penginten nyata suara gitunya jatan tos 16 tahun penginten jatan rumahnya hari diteruskan capek berenya itu ini alhamdulillah itu ayah pembaharuan di penginten pamerintah di luhur ya sangat tenan penginten ya teh simpuri badai sanuk-sanuk nyuhunkeun dihampunten bombidih teh amah nuju dipimpin ku simpuri bombidih teh amah aya cariosan atanapi tingkah paripolah simpuri anu teu sapangoros sareng keluarga sadayana. Alhamdulillah tuh Bapak RT pamahnya terus ngandalkeun bodoh tadi nama bade dijagokeun deui Pak kieu urang teh bade dijagokeun eta terus 16 tahun capek sana gitu aya pembaharuan nya calon penginten abdi selaku panitia kalersan ari ketua panitia nama Kang Dadan penginten ku abdi ditunjuk teh nya kalarasan oge kamari penginten tos aya pemilihan ketua anu salajengna penginten serah terima ketua RT lama ke panitia pelaksana untuk pembentukan atau musyawarah ketua RT baru. Angga penginten Pak eta pasikeun we ka ieu ditinggalkeun sang kitu nah ieu di formulirna bila mana terpilih calon nah ini mengisi data ya atur nuhun. Nah alhamdulillah poin oka-oka terus dilaksanakeun panginten ayeuna mah urang langsung wae kana intina Pak kumargi Bapak RT lama terus nyerenkeun ke panitia pembentukan ketua RT baru. Aya tanyakan tak sok pada KM siap sana
Tapi panginten kada aya gentos ketua DKM. Oh, rada abot ya. Ari langkung raos mah meureun Pak sok dipalihanap teh kada aya wakil benernya calon mah di ujung itu aya di dieu aya gitu rame. Agoro kajangga kumaha kajangga oh ade Ya aya kasepuhan gaduhan KTP Cirengadis henteu ieu teh gitu. Mangga sok pilih aya usulan sok pilih apa ada Caca bade ngusung saha sok. Oh Erik pilih sok. Mangga Kang Mumu pilih bade sok. Tenang masalah dukungan mah tenang. Pada kaya majan kaya RT atau? perwakilan di tiap blok ayeuna beureun aya opat blok tah beureun di belah kaler belah kidul belah wetan sok perwakilan saha anu bade ditujuk upami teu aya anu nujuk sorangan sok ditujuk panginten ke perwakilan saha anu bade dicalonkeun aya nu nyalon mah teu aya panginten ieu teh anu dicalonkeun sok ayeuna mah ku ti perwakilan Aya hiji calon deui terus aya hiji orang lagi teu emang teu hadir nuju kerjakeun gitu ayeuna tapi siap untuk memeriahkan gitu manawi sok ya pilih sok Pak Ojon kumaha Pak Ojon nah Kang Modi ya iya mah pada usuk we ieu mah Pak Modi Emang ya hiji ya. Sok Pak Modi kumaha siap oh siap siap cenah siap Nah ya ditonggo hijinya ditonggo hiji ya alhamdulillah berarti pinginnya membangun gitu nya pingin membangun istilahnya alhamdulillah doa. Nah pilih aya hiji deui pada tilu mangga sok ti paling dieu enten saha aya Mang Denny sareng Mang Reo siap Reo ti paling dieu jang Erik di paling handap can Erik oh aja teh mau apa aja teh aduh para hadi di paling handap so gege aya pelantikan kan dari Parohadi Jati RT mah kete bakal ceuyak ku daging urang teh kerja bakti tuh oleh ya daging gitu Bang Pak Haji tapi harus mempunyai KTP Cirenggani sebegitu pilih ke ngalih nabar RT na gitu aya nah kumaha wargana sok
Di paling tengah menawi Pak Ukar. Pak Ukar, ada Pak Ukar. Ya, Abu. Abu. Gua Bu. Di tengah ya. Hah? Iya. Kumaha aya keneh Pak anu diusung aya tendaka mah tos aya 2 anu penting ini sareng pamudi name manawi ini masih kene aya orang ramekeun. Pasti ta dibali kaler. Dibalik tamohna kan bae atuh ya. Amang kumaha Mang Apet? Dadah wae tuh. Jarang ke masjid aya nama tinggal mana ya Amang di Mang Tis Pesi. Jadi orang galakeun hiburan terus Pesi. Ngading. Ieu anu tos daftar panginten hareusan tiasa hadir menuju nama maneh cenah ayeuna aya Pak Aris Rizwan Apriatna suamina Teh Oneng. Teh Oneng teh Ucu. Aris Punalo. Tos saya 2 idinya ti 20 hungkul eta 2 gini. Ya, kan baik. Orang Pak kuat ya suara banyak. Atau dicegat man dan ku Aris serangan pajar teh. Sok pilih ayah hiji deui jadi suara bisa kepecah gitu. Mentor Pak Mang sok Mang Dopi bade nyalon oge sok di paling luhur hungkul calonna ngagunuk. Pak Haji kumaha Pak Haji? Pilih amomo kumaha keun we ngagunuk tilu ge didinya. Eta aya teuing mah. Urangnya ieu mah terobosan we gitu ti para pemuda, urang bikin demokrasi. Nya, Bang Abu, itu Kang Abu tuh. Iya, apa deh? Ogar, ayo Bade. Tapi bade nyalonkeun Prabu, kemana Kang Prabu? Sok. Calon Ajat, ayo. Rame. Nya sok Kang Ajat. Tapi padamu. Atuh kieu we Pak Ajat janten DKM, Pak DKM janten RT bari nyalonkeun sok. Kumaha? Ieu mah aya pilihan. Jeung di bakar rame dulur jeung dulur ieu mah gitu. Pak Ude, siapa Ude? Abah. Aktif pisan Pak Ude teh nya kana kegiatan teh. Sok, ya atas aya 2 nya panginten upami teh aya ge insyaallah bage di atas lengkap lah biasa gitu. Ngan lamun seandainya yang barang tadi Kang Aris teh daftar teh aya calon mah nya asal kurang hayang demokrasi tapi nyoblosna teh aya lawanna kan nya kurang etis gitu nya. Kurang indah lah gitu maknya jeung kokol kan menangna kokol anger ban. Sabab naon warga masyarakat mah apa ka kokol tapi warga masyarakat sekitar mah can apaleun ka Aris aya di antara nu can apaleun gitu. Dan gitu barendah Kang Mudi siap itu tas pancak. Oh, siap. Nah, Bang Atim, gimana tuh? Ya, dadah wae ya mah aduh. Bang Opor tah perwakilan ieu ti Lebak Bang Opor di tengah. Oh, nu ngamerah. Pak Acep, Mang Awi. Ya, siap di paling dieu nya. Tuh. Idem badan mau menang ini badan gitu. Oh, tetiasa gitu akang. Tok mangga atuh pilih Pak Abu dia nawisane sekali dia Pak Abu. Bogor. Ya sok.
mendukung. Jadi ge sosialnya tiasa. Kumaha ieu ti ibu-ibuna masih kena aya nu pada nyalonkeun. Iya si ibu-ibu oge nya. Ari teh hiji aya nu teu ditaros teh manggosok dik. Heh, sok. Bengorake nih geus kolot noa aya saya lieur. Nah, kanabi teh uyun. Ibu-ibu. Oh, mana bilih tadi ya ibu-ibu? Ibu-ibu teh aing bade nyalonkeun. Hah? Karena pangitan di nariungan dia kerumunan dua anu di saksian. Ya minimal. Ya alhamdulillah hari karena target matos cumpon pilih gaduh undang-undang Balik kok makalem. Balik kok. pilih aya undang-undang sanana saya tadi tawarannya pengayana sok silakan gitu yang mau acungkan tangan kita catat gitu lebih banyak meh lieureun warga masyarakat anu fokusna anu dipercayana saha gitu tok mangga wae Tur eleh Pak itu luar mah gitu dua alhamdulillah oh nya tah Erik Hermanto kumaha Erik hanya kuatnya oh kumaha Pak Erik bade ya Rajo itu pengen Pak apa minta aya deui nya kalau ditaros di pengen ya teh calon teh aya 2 geus leber Perwakilan si Partai Buruh Pak Ojon. ajuan siap Rispan bade Rispan ya Audeng diam-diam wae sok Audeng kok jadi atau geus aya 2 teh nya atuh secekap itu aduh Bapak cekap wae nya 2 kumaha Di wilayah bulan itu orang kata wae si Eri tarik. Rik kumaha Rik oh Erik Gege lah ulah tarik-tarik tapi orang sama padahal lamun kau samudi mah siap Erik kumaha nawisan ye hah Kajak sangem berarti engke 3 tahun yang akan datang siap pengintennya tapi kieu Paknya pilih ya Pak Ari di terobosan inovasi penginten abdi sareng rekan-rekan pemuda mangga penginten rojong kusadayana dina dinten mingotnya orang ngayakeun PILKT pemilihan ketua RT anu tempatna insyaallah di halaman bumi Bapak mantan Puwadang keun masda panitia ge teh nyuwungkeun biaya gitu nya ka warga masyarakat tapi hayulah rojong lah sararumpi anu teu sumping pengintennya mangga wae gitu berarti istilahna lebih baik datang gitu kan memberikan suaranya kepada calon pemimpin gitu kahoyong abdi seperti itu tapi lamun seandainya tetiasa anu bersifatna urgent atau kulinya eta mah resiko mangga wae pang dilajeng tapi kege upami teh aya surat uleman ka bumi panginten kantun sumping wae ka TPS tos aya datana semua anu berdomisili tempat di Cirengganis terus saya datana terkecuali yang tidak mempunyai KTP Cirengganis hapunten pangintennya gitu ngarojong wae eta mah pangduakeun panginten kanggo kalancaran kasuksesan sareng kamajuan di lingkungan Cirengganis itu bapaknya nah ya. dua Pak orang sepakati benernya anu 2 kumaha Pak sepakat 2 calonnya 2 aya Pak Aris sareng Pak Muhdi sepakat setuju Pak ketok palu Paknya enten tos sah enten balon
hiji teh aya duaan. Nu kahiji panginten Pak Aris rasana nuju damel keneh sanes teu hoyong hadir saurna teh tapi tak carui. Nu kadua aya Pak Jajang Muhdi akange calon panginten aya waktos kangge kampanye mah sadinten enjing gitu nya. Danten bapak-bapak teh ka mana Pak duwe nu dongkap ka bumi masihan rokok gitu. Ada cari cing anjing mah. Nah, ya waktu Pak Sahari ya Pak Budi sareng Pak Aris gitu. Itu mainannya kami atas ditetapkeun painten Bapak Ibu urang anu salajengna tahapan salajengna nyaeta pengundian nomor urut. Nah, data Pengundian nomor calon guys. Enten ieu anu nyana kahiji sesuai nomor pendaftaran heula gitu nya. Enten ku Pak Aris ngelawan ku Pak RT. Kok kali kok? Jadi nanti untuk Pak RT Pak Aris. Ninggal kana kamera Pak, kapayun tadi itu. Di mana sasarna? Langsung mana bos murah 1 2 3. Jangan lupa coba nomor 7. Pak Aris nomor hiji. Pak Aris nomor 1, kemudian nomor 2. Nomor 1 sesuai daftar ya. Iya, calon bener. Itu painten Bapak Ibunya yang kan diinfokan lah kata tangina sadayana doayeun teh hadir yang kan diinfokan dinten Minggu anu teu kapasihan daftar panggilan oke pilih ka Lampung ya pilih ka Lampung wartosan mah supados dongkap karena KTPS yang dinten Minggu. Hari kanggo data mah tos lengkap gitunya warga Cirengganis ada kemari kan barangkali tos ngadata gitu. Janten pilih anu teu kasihan undangan daftar panggilan kantor suping gitu memberikan hak suarana gitu. Nah, penginten gitu Bapak Ibu sadayana alhamdulillahnya terobosan ide berlian anak-anak pemuda-pemudi Cirengganis gitu hoyong aya ke terobosan tos ka target lah gitu kantun pelaksanaan pilih aya diskusi sok naon atuh anu pada di haroskeun gitu perkawis ieu mangga diantos atas nami warga RT 01 anu parantos ngiring-ngariung ieu tempat urang kerjasama ke sareng RT anu jeneng saha wae pinten bade Pak Aris bade Pak Jajang gitu nya. Insyaallah tim kuring pas diskusi sareng donatur tertinggi bakal masihan inventaris kendaraan keluar 2004 tahun nanti asli itu kendaraan itu 2004 angge RT anu terpilih teh wah normal tuh mereknya teh Avanza Avanza ya kayaknya pencari RT atau di Avanza teh kayak Avanza sarengan ya Avanza bilulungan Avanza uyunan di wilayah RT 01 anu kirang langkung 100 kakak anu jumlahna pangitan kirang langkung hak pilihna 300 lebih atau kurang lah jadinya kurang lebih insyaallah upami gaduh kendaraan Avanza moal aya alhamdulillah urang sasarengan boh dina sagala rupi kegiatan kerja baktina boh dina sagala rupi kegiatan sosialisasina boh dina sagala rupi naon anu diayankeun ku pemerintah daerah setempat urang kantun ngadukung paninya
itu tapi badot penginten mangsa kitu insyaallah apansa disiapkeun upami janten RT teh nya siap penginten siap apansa siap kitu calon kaluaran 2004 asli itu yang awal Januari nah mangsa kitu penginten teh berorot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ka Bapak DKM karena dukungan anak lainnya supportnya mudah-mudahan atuh apa tadi sakumaha didugikeun biasa terlaksana lancar sesuai panginten urang tujuan nu di awal gitu banyak ya panitia panginten nyungkeun ya support deui diulang-ulang panginten dukunganna ti Bapak Ibu sadayana hal anu kurang dicita-citakeun ieu tiasa terlaksana upami aya dukungan ti sadayana masyarakat RT 01 panginten banyak percuma upami aya panitia unggul sareng calon mah Pak da moal rame gitu nah kedah darongkap gitu lah usahakeun mangga anu sanesna pilih aya keneh sambil ngopi panginten nya aya masukan-masukanna pilih kangge pemilihan ge aya masukan dan sebagainya mangga Pak ya panitia terbuka pilih aya ide naon ide kumaha mangga didugikeun Pak. Mangga Bapak aya Ibu pilih aya ieu anu dibari ditaroskeun atanapi saran kanggo panitia da aya wae teh dilajeng kana ngopi begitu nya urang tutup pala we nya sareana nya upami tos teh aya mah aja nih audeng aya pertarosan Mang Ojon siap untuk memeriahkan pokoknya nah abdi selaku pembawa acara hatur nuhun ka bapak-bapak ibu-ibu anu tos sumping kana pangulem di panitia pelaksana PLKT atur punten pisan pengenten ala kadarna mung sakieu dari gehilap cai gitu aya-aya pisannya untung pada DKM teu sada sigap gitu hilap Pak aku ana di toko kene teu kacanap tadi teh hilap pisan hapunten pisannya karena kakirangan anak pengenten untuk selajeng nama orang tutup ku doa anu bade distangakeun ka Pak Kiai Haji Pak Septur Muji. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa sultani. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين لحضرة النبي الفاتحة. Doa terus dilaksanakan. Akhirnya sepakat mangawe dilajeng pangenten aya nama ramah temeh upami anu aya mah gitu. Ditutup poe ku wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu galon saya wis aya saya nanti wis aya. Keren sungguh. Ngomong dari kalinya.